Pamirsa, Taman Safari Indonesia nyandak tindakan tegas nu ngasupkeun hiji kulawarga kana daftar hideung salamina. Saantos sakulawarga nekat turun tina kendaraan nu di area terlarang. Kajadian ieu di poe Sabtu 15 Februari 2025 di zona Flamingo. Dina video amatir nu beredar luas dina media sosial ieu katempo hiji kulawarga nu berjumlah sekitar 7 jalmi aya nu kaluar ti kendaraan maranehna pas di area Journey. Nu sangat dilarang keur interaksi jeung Satwa Humas Taman Safari Indonesia. Taman Safari Indonesia ngajelaskeun bahwa kajadianana aya di sekitar 2 km ti area satwa karnivora. Tindakan ieu tetep ngalanggar aturan pihak Taman Safari Indonesia. Taman Safari Indonesia negaskeun sanksi larangan asup nu dipasihkeun ka hiji kulawarga ieu berlaku salamina.